Aing masa kapeng masuk lalieur ningalikeun jelema teh anjing. Sia mah tegarablek otak hiruk teh. Aduh aing mah dengekeun ku sia anjing aing sasusah-susahna aing tapi tara garuksak barang batur anjing. Aduh untung we aing boga gubernur eta Jawa Barat ku. Aduh bener-bener tenang, bener-bener bager nya euy aing mah di kumaha-kumaha ge cicing be manehna mah. Nah ari sia meni asa ngalalunjak teuing barudak goblok sia teh. Pokona mah aing ngingetkeun nya ka wilayah Jawa Barat, ka barudak Jawa Barat ka saha we pokona mah Jawa Barat. Ulah sok ngajarago atuh euy. Geus teu zaman ayeuna mah ngajarago teh euy moal meunang duit aing mah. Menang duit mah kuli sakitu ti aing mah tah. Geura ayeuna aduh ampunnya aing mah. Apan pada dieu teh dihujat, apan dihina, apan diomongkeun tapi siap parelu kabeh. Nanaon teh kapada diperlu. Artina anjing dia mah mendingan kawas aing mah tara ngomong kepada di teu boga duit tara ngomong aing mah teu boga pagawean tara ngomong aing mah neangan ku sorangan aing mah goblok aing mah moal ngaribukeun batur aing mah sakitu we aing mah. Eta jelema nu loba nganggur eta mah ngajara doge sia mah da marales hirupna goblok. Aing mah cik aing ge memang ngomong teh ngaropieun lah sia teh goblok. Cik atuh hargaan gubernur Jawa Barat teh goblok sia mah apan dihina tapi dipake. Ah goblok sia mah anjing ah.